Tileletik di ais di simbutan bisi tiris geus dewasa bijil kumis dikawinkeun ka nu gelis eta sing jadi pikiran geus jadi bujang parawan kaseputong milaraan komo mun wani ngalawan wani ngalawan kaseputong eta jalma pasti ripu bakal bapa ngabutuh mun teu tobat jadi sulu nu jadi sulu narata jalma kakolot doraka Gusti Allah pasti murka ngasupkeun kana neraka karama kedah ngahormat mun hayang meunang syafaat tong wantun ngalawan umat nurut pasti meunang nikmat ari rama eta sepuh anu maparin pituduh nu jadi anak sing rengku senang nepikeun ka sepuh bapa tetangkal darajat ngurusan anak masyarakat tiap isuk bapa angkatnya ka putra telat bapanya ngabelaan anak sieun kalaparan nyiar nepka bulan-bulan saacan angkat ninggalan nya ana bapa kana kulinanggung nak tak munak suka najan lecet tak tak mun mikir dugi ka botak si bapa sok milarian artos pikeun anak jajan keur bekel ka sakolaan bijil kesang tina badan najan cape teu dirasa najan ripu ge kapaksa ngagunakeun pangabisa supaya anak santosa usaha temenanggung angkat ti seruk-seruk tidung ledaka maha agung eta bapa rejeng indung.